Raksa Art Production. Wah, nanya gitu, Mar. Aden malah percanten. Raksa Art Production. Saka terang rahasia, Nen. Ya, Mar. Lu terang kalakuan Nen. Jamar. Da abdi manyake goreng patut mung dipanggitukeun ku pamajikan. Oh, gila amit-amit da bang bayi da kene utah gardu. Gila. Tuh sing puring gak bulu kabeh bulu bitis bulu tuur bulu puluk bulu kabeh. Waduh. Oh, kerek deh. Ya udah deh. Tunuh den. Moal aya nu nyaah ka Aden abdi teh narimakeun cicing dieu teh dihirup nepi ka hurip hirup teh ku Aden. Bisa nyeun imah lantaran Aden, bisa usaha lantaran Aden, ganti baju lantaran Aden. Anak pamajikan kaparaban lantaran Aden. Piraku nu asih dek dipulang sengit. Abdi mah terus terang sarua jeung Aden jiwa lalaki mang teu ngeunahkeun. Kahiji pamajikan anu dipika nyaah dipika heman bet nyieun kalakuan anu teu jujur. Hebat. Nepi ka kitu si Ida. Lumawi. Ye euy duit euy. Nuhun deh. Ulah teu geus hiji amben sana. Asal hayang dibeli ku duit, hayang dibeli ku kasayan, tapi da geus kacabah ku abdi teu ari lalaki na ku si lain teh heula, ulah bakal lompat kana lalaki heula. Dalamun Aden ningali kieu lamun teu kaserang panyakit paru-paru. Terus terang, Den. Heumbeul hukum karma we euy. Ulah kitu, Den. Lalaki teu wajar kudu ngomong gitu. Lalaki mah meunang nyerikeun ka pamajikan, tapi pamajikan mah teu meunang ka lalaki. Itu hukum urang mah, Den. Hukum bagian urang unggul. Coba. Nah, kersa da abdi manyake goreng patut abdi teu goreng tuh. Tapi emung dikitukeun anu makum pamajikan. Aduh, akur bener euy. Ye euy duit euy. Leuwih tina tadi. Lah teu kedah pikiran padahal mah tapi gua tamis kaluar teh pas kemarin jadi copot. Aduh. Guru deui aya keneh. Sayang gua di imah. Lain teh gampil lah. Udah sok bager wawarehan, bager wawaktuan kumaha angin. Kumaha angin. Kieu deh. Aden teh disebut kolot dan teu. Heeh. Ka urang geus nyoba nyebutkeun urang mah sari wae. Mawi, nu mawi tah ieu. Sedan Aden gaduh. Rupi Aden gaduh, umur can kasebut kolot, huis karek 56. Siki mah teu kasebut ayaan. Eta mah panghias. Galih ku Aden. Aden rupi teu meuli, rupa teu menta, wana cukup tantungan hade. Berwibawa. Narek jatuh warga diri wanita, Den. Sing inget, Den. Suatu profesi. Waduh, hebat sih, Leng. Pada satu saat, kalau kita tidak memiliki ketegasan sikap batin, akan jatuh dengan tiba-tiba dengan godaan apapun saja. Ayah, Aden, anu kuat iman, pamajikan. Dek diantep, hancur rumah tangga. Teu bisa. Teu bisa. Ya duit, eh. Nuhun. Udah tegeda hikian, tapi kita harus keluar tina pesak milik abdi. Ayo nanti kurang-kurang nama Den, kudu jadi cambuk pecut ke seluruh umat manusia, ku meletus da gunung galunggung, anu ayah sama abdi. Pangiling-eling supaya orang eling. Sing eling, mak-mak-mak ti ayo. Mak agak iku Aden. Cie dong ini. Nente basa poe Sabtu, poe pasar. Heupan eta mah titah ku urang. Mohon, mohon, mohon. Eta mah datang ka pasar, Den. Mimitina teh kiceup. Sok tina panon da jelema mah. Jelema mah kumaha panon da kaciri atuh. Panon kitu bader-bader pasti di kelaran kumaha-kumaha geus da katejo nu bader mah. Panon nyantri beda deui. Babahan kulon.
ngadu panon. Saja lo mana aku aing di cing laki ulah wakan nafsu, Nen. Ulah wakan nafsu. Jeung tukang pinang coba apa gali ku aden hina urang boga maru tukang pinang. Lalaki teh tukang pinang cita-cita manginu martini. Padahal cai atah den. Ulah dikira lalaki teh. Leheng di mun alus mah den teh lalaki teh. Leh carang kumisna ge den. Sing arulang gugupay. Disebut kumis akuan. Weh gunana urang jadi lalaki euy. Lamun kieu carana. Ditinjak hulu. Sanes hulu deui den diidek mah. Ditinjak mah dileye-leye. Diidek ka den. Diperlemah ku kaum wanita. Hancak weh. Hancak weh dah hancak den ieu. Sena cek abdi mah. Geus sakitu. Itu sih gak kadieu. Dan adi weh ka masjid heula sakeuna. Mana ya rekaman heula mah? Ka masjid heula abdi katinggaleun tilu waktu jeung 4 tahun setengah. Dadah kadan. Kadan euy. Kata soca palem lah pinanggup mas nikmat sajo main mata kadiu sama dia imah bagi dua. Tiba-tiba aing teh sudi, teh suka. Lamun sakira ke rumah tangga bakal awet rajet, awet robet. Urang teh kamaneh teh manang naonana. Hirup barangsak miskin tiba heula babarengan, geus senang, geus beunghar, geus rugina, geus bahagia, geus boga sareng nek poho, ku kalakuan rusak. Mun kana aing geus peot, geus sing kayo, geus eueuh pandanganna. Maneh anu geus nyahianat ka urang, teu pantes awewe mah. Kudu mincul kalakuan ngajadikeun. Maneh anu nyil kalakuan teh ajeun. Panjirikan tiba gelap gue kajit di kumaha kajit di barang sak miskin malah terosak kore kore hitam isu kau pun saya nganggur asal muuuuh dinyirikan kacamata pindah lukmas ya lu dipake teh kacamata teh nah ini ngerti saya teh pernah rugi sekarang ngomong gak urang meuli kaca panon tah. Cici bangkong optik. 85.000 tah kue tangsina. Tah. Sabaraha kali urang nyenat ka pamajikan. Semua nama ke binya leweng dang di luar getara. Kanjenting lapar 2 3 poe dang di mah. Tapi mana yang kalakuan kitu? Nah, eueuh deui lalaki kudu bogohan yang tukang pinang kumis calang. Coba pikir. Bisa laki masuk kudin-udin ke pemajikan padahal kelakuan mana kanana keur mengelabui dosa-dosana pemajikan sedek-sedek padahal gas pepegatan tinggal pepegatan ya penasaran ayo menitara oge menangkan lebih di mana oge pinang lah menangkan pinang ayo menangkan toko kacamata jing ayo ngan si ayo balik deh bahang si padara. Ah, baru saja gue leming. Nah, gue leming orang. Saha, lo ngomongin orang. Saha. Orang mere duit ke toko kacamata. Kacamata dibeli ku orang. Dipakai ke nanti itu. Biasa, nanti itu dimana-mana gini. Ke toko cobian, senedin. Cobian, kang. Cobian, pak.
kabeh geus nu meuli mah. Maka nyebutkeun urang bapogohan yang tukang pinang sanajan teu laku ke moal kitu. Urang ge aya nu nyarita salenting kana ceuli urang. Maneh kucap kiceup. Tuluy mere duit, maneh dibere pinang nu dihakan ku urang teh meureun. Haram urang kudu ngadang pinang maru. Iraha? Sabtu. Sabtu. Apa? Balik ke PPN. Ya lah, ek balik ke orang waktu boga dosa. Da urang teh kemarin teh bakal lagi teu bogoh mun teu dipelet mah. Maneh teh tiga parade ngomong oge. Oh, kudu kitu aing. Oh, jambu batu. Urang mah ka tukang pinang sate meuli. Panikeun duit dibere pinang naon lepatna salah. Urang ge mah di kacamata naon salahna? Si aya eno mahala deui. Dibayar di sia ku aya. Aduh, sia teh mah geus kituan atuh. Awas, aduh urang aja kana eta. Aduh, Gusti, mamah ngana jambu batu sama kana bohlam sagala. Di balik pakaian bawaan. Urang mah tarima sakti nang ujung lali tamu urang jeung kalakuan nyeleweng. Ulah disarwakeun di batu-batu Firaun. Urang mah tiba hari geus insap. Urang mah tiba hari geus menjadari apa yang telah aku perbuat, aku insap. Moal deui-deui. Kari anu tiluan nu acan. Ku siapa mah kuat. Hayu lah, hayu ding oge. Ganeng ku masih ngeri cemling olok batu sia cemling saru ngomong na disoehkan ku aing cari apna saru ngomong na saha kurang ngelamun lain ti Jamar mah maaf percaya si Jamar goreng sumut ini mah anjang wae. Ya, urang dipahogi pinang. Ku si Dedi. Dedi Rustam. Ya, urang dipahogi pinang ku Dedi Rustam. Cek saha nyaritakeun kitu. Urang geus Jamar. Kurang ajar lamun kitu si Jamar. Sumpah. Ayeuna urang pada-pada sumpah supaya maneh percaya ka oe. Supaya oe percaya ka lu. Ayeuna urang sarwa sok. Sumpah barengan urang ngadiukan komik. Sok. Cokot sia komik ngalalakon Jaya Santika. Sok. Urang mah kudu ngenyerikeun pamajikan make heulaan anu disarwakeun jelema nu tiluan. Moal urang. Ayeuna mah kari nungku tiluan. Raksaat production Arit deket jauh di baban. Ya lain si Arit tah sok sumpah. Sumpah sok. Demi cadas pangeran. Urang ngadiukan komik. Urang nyeleweng hate di maneh tong dibere rejeki tatangga sama banyak. Sok maneh. Kamu orang lebih kau bogohan yang tukang cuek. Aku rupa-rupa, oi. Sok sumpah pakai komik. Kurang lamun lebih kau bogohan yang tukang cuek demi cadas pangeran. Men tak tong di dajaratan. Seumur hidup kabeh tetangga. Salaman. Yang kadulur ka binong
beresan, sango. Kurang ajar. Si Jamar nu kudu bebeuh ku aing. Memang teteh jelema teh si Jamar teh pang nyantri-nyantri na teteh. Jelema teh sanggeus ditinggalkeun maot ku bapana bet jadi nya kalapa santren. Teu kabawakeun ku jelema nu tilu. Iye. Aing siapa itu? Aya di mana pasti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jamar aya? Nuju keluar, mangga lebet, mangga. Tak kengeng ya, tak mangga. Salah bapak tu dundungan anak. Kieu ngabejaan, bapak tu ngarasa tengenah. Ku kalakuan si Jamar, jadi dundungan di situ. Bet pagawean anak kan ukur mama mama awe ungkul kajar. Coba awe pek pikir. Gunta ganti ungal poe paribasa reka anu reka anu. Alasan makanu jadi dundungan reka anu aya penting padahal. Menepati janji yang kamu gokna. Kalakuan salaki api gitu, tanyakan ke anak pamajikan. Tah, sakit tuh weh, malih lah. Yuk. Malah, malah. Jamar, mana kesengianat, karena sumpah. Buka wae. Orang buka duit euy. Mah orang buka duit tempo. Meunang ngaran duit di titi dieu urang tempo duit. Tah ieu tarima duit. Naon itu? Ya duit. Mas bosan bosan we ka urang. Bosan naon make kudu nyaritakeun bosan-bosan. Ya urang mah duit tah. Kadang halal. Urang tanya ka pamajikan. Tah duitna. Top. Urang beli baru kat kosmen. Yuk, urang ka salon Aditya. Urang runggunukeun buuk. Mana teh? Kalakuan teh beki kolot lain beki mikir ka kala beki teu cerek. Cek urang kumaha? Urang mah ulah disamarutkeun di jelema anu tiluan. Nyeun kalakuan naon urang? Mau urang sok amek lamun datang capek dituding teu bener urang teu bener naon mana teh gunta ganti mawa awewe mawa awewe eta urang geus pernah ngajadikeun bobogohan saha ngomongna ha saha ngomongna. Disoekeun ku aing irungna. Saha geus ngomongna? Urang moal mengkhianati hate pamajikan tidak akan menyakiti badan jasmani pamajikan. Coba pikir. Sok. Aina mah geus beak di mah mentah beak semetil. Beak naon? Mentah beak talak geus dua kali talak katilu ayeuna geus uhartina deui. Ukuntit. Heuh tapi saha teu jadi halangan anu urang pepegatan tapi saha oge asal puguh saha nu nyari tanah saha nu nyari tanah urang sok gunta ganti awewe saha saha nu simulut usil sok caritakeun anu pilun kana urusan urang urang teh nya eta duit teh teu naon keur pamajikan jiang lamun oeh geus eueuh tahu ngajawab geus coba pikir saha nu ngomongna. Sahan ngomongnya siasa. Sahan ngomongnya sok. Tuh siasa nyaboknya kain. Sahan ngomongnya sok bejakan. Sok. Sahan ngomongnya. Karena seorang gura giru atau ngomongnya duit datang ke imah nyampak pas saya akhir. Orang tuh jelema gering gitu ya. Sahan ngomongnya. Sahan dicepet ku halu kain. Sahan ngomongnya. Ceritakan. Diceritakan mama tapi pas saya hangen. Jenteng pas saya ge. Tinju tukang diadu paranti. Kagok hidup oge. Ayo sakadar dituding teu bener maku pamajikan. Namun batur mah pantes mah dituding teu bener. Nya kalakuanana niri ca. Sakama-kama. Ayo urang naon. Insap. Geus aya 2 tahunna, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Disarua ke jadi lemanud itu.
Orang mah jelema bertakwa. Saha? Abdi mah teu naon mun tadi diserahkeun we daripada daripada akang rek ngahianat ka nyarikeun. Heuh, saha nu ngomongna? Aduh, saha nu ngomongna? Saha nu ngomongna? Saha? Saha nu ngomongna? Saha? Tidak aku anggur bobogohan bangsa kia. Pakai senal kamar pakai ketep lekat biraku perlu bobogohan. Kalau tidak bisa dalam tanah ni gitu. Biraku akan mengulis pakai baju sederhana kamar mas sederhana. Biraku arek nudik akan menjadi orang miskin sah. Beda deh je mau. Beda. Mau ngaleut. Coba kali. Saha nu ngomongna yen akang sok beuta ganti awe saha nu ngomongna apa saha nu ngomongna saha ngomongna saha saha ngomongna saha saha nu ngomongna saha sukubidu ngomong sukubidu dulun dulun namun dibejakan akan bisa dierenkan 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 siannya dierenkan man. Saya ngomong nak cekek siapa ini saya ngomong asyik itu cakek ti luhur sia ngabeledung gunung jadi euy saha teh ngomong nih sok deudeuh teuing bae bojo si kakang banon dari saha ngomong nih giler ceritakeun giler sok saha akang nanya heula ieu saya laki laki ma laki salaki kesalakinya Satia. Ya. Hmm? Saha nu ngomongna? Poe naon datangna ka dieu? Sasa. Hmm? Sasa. Kumaha? Sasa. Hmm? Sasa. Saha nu ngomongna? Saha? Dunungan. Dunungan? Oh, dunungan.